istiqomah. Pamulana wajib ka manusia teh nyaho ka Allah sarta yakin jeung data. Umawi dina hal ieu para ulama ketika datang sesi Maulid Nabi Muhammad SAW senantiasa mengajarkan ke orang supaya membangun bunga sukacita bahagia kusumping bail Allah mewujudin menukang hula-hulangan ke alam dunia, dimana junjungan orang pertama-tama ngajarankeun dakwahna sateuacan sumping perintah sholat, sateuacan sumping perintah zakat, puasa, ibadah haji. Yang paling pertama dan utama adalah memberikan ilmu supaya jalma hatena yakin ke Allah, beribadah ke Allah. Karena orang selalu tatagunan teh kalau usaha itimad karena usahana, menuntut ilmu itimad karena ilmunya, namun pamajikan itimad kasalakina. Padahal orang nyaho bahwa mukasifatan sifat wujud teh min Allah hukum. Orang ayat dan al-wujud bainal adam lain teh adamul wahid. Ayat orang teh dan memehul tapi ayat dari ayat kedua Allah sangat diayatkan dari Allah sendiri. Jika tauhid al-wujud bainal adam lain teh adamul wahid. Ayat diantara dua ulul teh tapi orang sampai itu mati karena Allah itimah memperhatikan keselaki mata salaki mati pokok sehat gusti kumaha nasib abdi salaki padahal Allah mampu kan sangurus eta istri meskipun salaki ujung-ujung orang geus nikah ketika orang di kandungan bayi menjadi ibu bagaimana naon orang bisa ikhtiar itu Allah mengurus orang berumah kandungnya kan jadi hadis kedua karena ayat orang kandungnya saha melakukan hubungan Allah orang berdayak melaah demi dilahir rezeki ke Allah lah atau ikhtiar pula orang can bisa naon lahir tapi ada Allah merasa memberikan rezeki ke orang lewat ibu orang tadina eta cisusu teh menjadi istri teh begitu budak ke alam dunia keluar cisusu masa Allah padahal dina cisusu na eta nu jadi ibu teh dina pinarik perjalanan ibu teh di jerona teh aya tanah aya darah mungkin aya cisusu tapi nah ketika dikemot kudu jadi anakna nu kalua teh lain getih lain nanah tapi cisusu kuasa itu urusan Allah Ta'ala melalui orang disebut sadayana kalimbang diraknatna manusia junjunan sasahuran al-anunas man lam yatasil billah walam yatasil bi walam yatasil anu dilaknate manusia dilaknat adalah dalam arti orang ulangan saukur ngejalankan ritual ibadah syariat tapi kudu diajar lempang melumpangkan hati menuju Allah sebab sehubungan siak sesahuran inna tariqa syari'atun wa tariqatun wa haqiqatun basmalaha mamusila sanyanya najalan lebih ke Allah teh ayat ini jalan syariat najalan itu karena sakabeh perkara anu eta diperintah Allah jeung jauhan perkara yang dilarang ku Gusti Allah. Salah satu contoh ngajarankeun ibadah sholat. Ngan saacana sholat di rukun Islam teh aya syahadat. Nu mana si syahadat teh moal kaluar tina aqaid anu 50.
anu sedengkeun kadang-kadang urang teh ngaji kana ilmu aqaid tapi usul dina kahirupan teu bisa ngeja kana eta aqaid teh ini kasawah da urang mah tatageungan teh kana syariat datang ka sawah teh urang dipacul tuluy urang ditolakan di tanduran terus dirambet terus segala rupa digemuk nepi keringkat eta parete hejo balaleuneur eta hate urang teh ti mimiti nempokna ti mimiti patna malah lebih ke nempok gedena pare teu eling kanu nyeuna sarasane urang-urang we nempok pare balasan teh menang gemuk teh montok na teh padahal gemuk teu bisa nyeun montok na pare teu bisa nyeun gemuk persis seperti orang soca di pagarinan ku Allah da ieu soca teh bisa nempok teh nang soca tapi Allah mau ngabisakeun ngaparinan soca ka urang jeung ngabisakeun nempokna da buktina aya jalma nu soca mah borotok tapi teu nempok aya jalmi kaparinan cepil lebih teu ngadenge urang mah alhamdulillah diberi soca jeung dipaparin nempokna dipaparinan cepil jeung bisa ngupingna eta nikmat nu kacida berhargana tapi urang iraha terakhir kali syukur diberi eta nikmat di paparinan urang istilahna mah sindiran ku Gusti Allah teh anu ngadamel pangdangu ngadamel paningan pikeun urang ngan qalila mata syukur saeutik pisan anjeun syukur bere nikmat eta da urang mah ngarasa eta teh mengko teh asa menang urang we lumpang tadi tiwah ka dieu teh asa menang suku we padahal suku teh bisa nyeun lumpang teh bisa nyeun suku tapi Allah ngadamel sampean ka urang jeung ngabisakeun ngalumpangna sampean urang maka di dieu paling penting pikeun urang jalma-jalma mukallaf kudu leres-leres ku zaman kiwari mah loba jalma nu satres di kota jeung di kampung beda situasi kondisina diberi corona teh di kota mah loba nu satres coba jalma jadi arena nah karena tadina pola pikirna teh mudah sebab akibat wae mun aing usaha pasti ngejog gitu. Jadi ketika ayeuna usaha teu bisa teh bingung aing dahar di mana. Padahal memang sia usaha baheula Allah makawasan mere dahar ka maneh. Nah, sehingga seueur kajantenan anu akhirna berbuat kriminalitas. Namun karena hatena kosong teu aya cahaya anu jadi nyaangan hati supaya orang tiasa ngajaran jeung ieu kahirupan teh sesuai nu diparentah ku Allah. Menawi para sepuh sadayana mun aya nu pupus urang sok disunahkeun maca istirja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Eta teh da sanes doa. Tapi pepeli pikeun urang anu urang sok ngaku sagarupa teh urang. Ieu urang, pamajikan urang, anak urang, sawah urang, kabeh diatur urang. Padahal walillahi mulkus samawati wal ardh. Nu aya di langit, nu aya di bumi kabeh milik Allah. Maka karena tarikna cintana urang ka makhluk sehingga di mana ku Allah dicokot, maka namangsa wae. Padahal saubabul hukama likulli syai'in idza faraqatahu iwadun wa laysa lillahi in faraqta min iwadin. Sakur-sakur perkara mempisah aya gantina, tapi mun pisah ti Allah kamana yang gantina. Orang terkadang diberi nikmat poho kanu merehna, diberi musibah poho kanu nimpa dan musibah sehingga diberi musibah jadi aral, diberi nikmat kalah kufur. Ciri jalma nu syukur sok ingat kanu merehna. Begitu orang dari bapana bismillahirrahmanirrahim, bismillah teh ku Allah ieu sampean bisa bapa teh deka di urang Allah nu ngadieukeun
menawi lamun jalma teh nanti dibimbing ku ilmu keimanan saya bakal salah jalan sabab kabeh jalma di dunia kedina perjalanan orang tadi nanti Allah ayana ka dunya ku Allah rek ka Allah. Namun baik aktivitas orang singinget minhu wa bihi wa ilaihi ti Allah ku Allah ka Allah ayana kebenaran kejadian di dunia sadayana tunduk patuh kana pangurusan Allah melalui dinahan ieu urang ayeuna dina raraga memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing tambih urang yakinna ka Allah sabab junjunan dilahirkeun ka alam dunia teh nu utamina mah visi-visina rek ngajarkeun ka tauhidan. Maka sadayana ajaran salian ajaran tauhid bakal musnah di alam dunia. Ajaran kapitalis bakal hancur, ajaran komunis bakal hancur. Nu bakal bertahan nepi ka iraha bae adalah ajaran katauhidan. Menawi Imam Abdullah Alawi Al-Haddad sasahuran kunta harisun ditolabi syai'ul mursyid anjeun kudu bener-bener kudu inganya layangan guru nu bisa ngabimbing hati anjeun ka Allah menjadi dipuna kadang-kadang orang mah ngadidik kanu jadi anak timba majikan asa orang nu bisa teh padahal orang teu mampu nyolehkeun anak teu mampu orang teh ngadidik anak lamun ku Allah teu dibutuhkeun. Orang kadang-kadang Quran dibaca tapi terjadi pepeling kana hati. Kami teh urang sekali-kali ngadaras Quran. Anu mana ulah sakadar urang mudag kana khotamanana tapi sing jadi cacaang pikeun hati urang. Urang terkadang ku Allah dipepelingan ngan urang teu sadar. Ku bahasa qad aflahal mu'minun. Nyata bagjana jalma nu iman teh. Nukumaha jalma iman teh alladzina hum fi salatihim khushu'un. Nyaita jalma-jalma anu mana ketika salat teh khusyuk hadana ka Allah. Ketika salat ngadeg ngarasa ieu teh aing keur diangtungkeun ka Allah. Ketika ruku ngarasa keur dirukukeun, keur sujud ngarasa keur disujudkeun. Sehingga hatena terus nyambung ka Gusti Allah. Sehingga terus ngarasa ditutup, disaksi, ditinggal ku Allah. Mangka lamun jalma hirupna dipimpin ku hate anu marifat ka Allah, nu tadina jalma rangkus maksiat insyaallah bakal menerang maksiatan. Lamun tadina jalma kenul ibadah ku cahaya marifat nu asup kana hatena insyaallah bakal getol ibadahna. Namun sababna sabab eta cahaya nu asup kana hate bakal jadi caang sehingga urang ngajarkeun kehidupan di dunia moal murang hari moal murang jeung hariwang karena boga pamuntahan anu gagah anu perkasa anu maha sagala-galana eta Allah azza wa jalla. Menawi dina hal ieu para bisu sadayana urang dina hal ieu ulah lepas tina ajaran-ajaran bencana ku junjunan mah mun urang maca dina albal janji wajhaka ya as'ad ya karimal walidaini hauduka safil mubarad wirduna yauman nusyuri ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Mur'a wajhak, barang siapa yang melihat wajah yang mulia baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yas'ad, niscaya akan mendapatkan kebahagiaan. Sehingga ayat dina salah sawios riwayat sahabat Nu'aiman anjeunna sahabat tapi masih kene resep maksiat. Anjeunna salah satu sahabat anu masih kene resep minum arak. Tapi ketika anjeunna sabab dalam maksiat teh hatena teh selalu gelisah
begitu diwatos dan kumpul sahabat dosanya ya Rasulullah itu Muhammad kayak masih kena sok mabok orang mau jadi Rasulullah jika harus dibambuk harus disiksa tapi di sauran ujung milan ya Muhammad benar banget mabok balas ya Rasulullah kadi wayang anjeun kudu ngajalankeun hukuman ti Allah mangga ya Rasulullah langsung diranjang eta tos kitu tobat wih deui mabok di waktu sini ku sahabat musangesa kanjeng Rasul ieu Muhammad teh Gusti Rasul geus mabok deui wae engko kamari tobat suping deui junjunan Muhammad bener maneh teh mabok deui terus ya Rasulullah abi teh geus hoyong eureun tapi kumaha ieu nafsu teh sok ngajak wae sehingga abi teh prak deui we wayahna anjeun ku kami dihukum dihukum pas katilu kalina ngalakukeun deui sahabat tos gemes gitu tobat balik deui ya Rasulullah ieu Muhammad teh nyoga dong ongkoh tobat tapi ayeuna geus minum arak deui kumaha saur salira ya Rasulullah jawaban junjunan di luar sangkaan para sahabat Muhammad adalah salah satu sahabatku yang sangat cinta kepada Allah dan Rasulnya mungkin jawaban eta sahabat bingung maya jalma cinta ke Allah cinta ke Rasul tapi ngalakonan we maksiat sahabat marah ya Rasulullah kumaha eta sahabat Muhammad cinta ke Allah cinta ke salira sedengkeun kalakuan ada sok nentang wae kana aturan Allah jeung salira junjunan rasa cinta seorang hamba menghalangan ku maksiatan namun sababna sabab maksiatun awrasat izan wa istiqaran khairun min ibadatin min ta'atin awrasat izan wa istiqbaran hiji kelakuan maksiat tapi jadi sabab eta jalma teh ngarasa hina ngarasa kotor di hadapan Allah sehingga buru-buru balik ke Allah tobat eta leuwih alus tibatan jalma ngalaksanakeun salat puasa zakat haji tapi hatena kalah jadi timbul sombong timbul ujub maka cenderungan leuwih alus nu aiman ku sabab ku kami ditanya nu aiman kunaon anjeun cenah geus tobat balik deui ya Rasulullah kaula teh lain teu hayang eureun tapi kaula teh teu bisa ngamerangan nafsu kaula sehingga kabida wae atuh doakeun ku salira ya Rasulullah supaya abdi teh istiqomah ninggalkeun eta kamaksiatan supaya abdi teu ngalakonan deui eta perbuatan maksiat tapi abdi sabada maksiat sok ngarasa bungah sabadana kaula di warang tobat ku salira naon sababna sabab salira anu sakitu mulyana jasad salira anu sakitu semitna tiasa bersentuhan sareng jasad abdi sehingga abdi yakin di mana hiji jasad pernah antel jeung salira anu mulia niscaya Allah bakal ngaharamkeun kaula asup neraka sing goreng tujuanana Masya Allah jadi lamun tos ngalakonan eta teh anjeunna mah ngarasa ketika dihukum ku junjungan teh ngarasa rumah naon sebabna karena eta jasad junjungan nu sakitu mulyana biasa bersentuhan sareng jasad anjeunna maka di hal ieu rasa cinta seorang hamba wal kehalangan kelakuan maksiatna mungkin da urang jalma biasa anu moal bisa lepas tina kakhilafan tina kasalahan nu paling utama ketika orang maksiat sing bisa tobat ketika orang taat sing bisa ikhlasna semata-mata tujuan orang hanya ngarepkeun karidhoan Gusti Allah menawi dina hal ieu orang ngaliung di ieu majlis ai utamina mah sok tadi umpaman ulah mudah-mudahan hukum ngaliung kelompok teh pangosan di teh minggu dan orang teh lamun ukuran istilah nama wajib ain orang teh milari ilmu nu mana nu fardu ain teh ilmu anu keur memedes sohehna ibadah eta fikih kadua ilmu supaya urang biasa ngayahokeun ahwaliyah qalbu urang supaya nyaho mun hate keur hasud hate keur ujub keur takabur teh sing karasa hasudna sing karasa ujubna sing karasa dosa karasa salah buru-buru itu ka Allah nu paling liweuh urang geus ngelakukeun kalampah salah tapi teu ngarasa salah
jelema lupang cilaka-cilakana di mana geus berbuat dosa, geus berbuat salah, teu ngarasa salah. Ukuranna teu bisa diukur ukurut umur, teu bisa diukur kulila ayeuna jeung mangajina, sabab eta sadayana adalah fadl ti Gusti Allah. Teu sakedik jalmi-jalmi anu ku Allah dipaparinan ilmu, tapi ilmu kalah jadi halang kana dirina. Sehingga aya kejadian hiji lembur ajengan kiai parasehat naon jadi sabab intina mah hatena teh hareling kana pangaturan Allah. Nu biasana di lembur teh urang nu sok dikirim rantang teh ayeuna aya dua jadi sabelah ewang ambek tah baheula hiji teh. Namun sababna teu ngarasa diatur ku Allah, padahal Allah mengatur eta teh. Baheula pamaneh teh da di lembur teh saurang, matak maneh dibere teh hiji, ayeuna mah disuk geto maneh teh geus kolot bisi maot kudu aya generasi penerus datang we nu ngora paparinan ku Allah ilmu sehingga ku Allah dibagi aturan eta teh. Eta teh sadar teh ambek we gara-gara eta jadi kabagian teh sabelah hewan. Masya Allah tabarakallah. Kembali dina ieu para sepuh sadayana tukang usaha jeung usaha deui. Batur mah indit ka pasar, indit ka pasir teh jadi jalan elik ka Allah. Datang ke pasar ketika datang pelanggan orang mah ban keur ngaladangan Rabu nu datang teh langsung hate teh pikiran teh hitung pibatieu. Jalma itu mah begitu datang udah datang balaja teh nah teh kalau bisa Allah nggerakkeun ieu datang balaja ka urang alamat Gusti rek maparinan untung ka abdi. Ingat ketika diberi untung teh kudu ngarena urang diberi untung atoh we rasaan teh menang urang turun panti maca waqiah aing kamari 40 balik hadinya urang mah penting dah hajuteun tuh karasa isu-isu teh ka pasar teh rabul balanya. Akhirnya setiap aktivitas ibadah teh urang mah selalu dijadikan itimat hati orang kadinya, padahal teu mere tapak nanaon kabeh oge teu aya daya upaya mujin-mujin urang amalan anu di urang ngari mampu ngurus diri cing urang teu mampu ngurus diri urang eta urang sojak baheula keur ngora jeung ayeuna geus kolot aya bedana teh Pak. Dan kan orang mulai membaca Quran teu kudu di kacamata ya. Tapi nah ayeuna mah geus kolot mah ya aya baca Quran teh kudu make keler heula. Lamun nya bisa ngurus kana soca urang teu kudu di kacamata. Tapi eta ku Allah diatur. Keur orang mah bengras ditinggalian teh usum kolot mah maju ka dieu beuki lemah. Namun sebabna sadar ketika kerja soca bengras teu inget eta teh paparin ti Allah sugar dikurangan mah eta nikmat inget Gusti baheula mah keur bengras panon teu hayang maca Quran ayeuna mah geus panon rada ranyaiki kakara hayang kakara sadar maka aya jalma nu balik ka Allah tina ladang dibere nikmat aya nu balik ka Allah tina dibere musibah. Keur diberi nikmat mah kadang-kadang poho kadang kupur datang musibah dipaparinkeun ku Allah nangis unggal putih Gusti abdi teh usaha teh ayeuna kieu kakara sadar keur diberi mah kalancaran kasuksesan poho syukurna ka Allah. Menawi abdi para sepuh sadayana sok di lembur abdi teh di kapungkur eta di lembur teh sok aya ritual mun malam Jumat Kliwon teh sok maca sholawat nariah numpang 1444 sadajan abdi supi nya ka lembur pemojo eta teh si masyarakat si jamaah teh boga keyakinan lamun hayang ka Mekah si rajin maca sholawat eta sehingga di Bandungan eta teh lamun secara sudut pandang syariat mah ya boleh-boleh saja ngan lamun teh secara sudut pandang ahli dasar umat geus teu bener ubudiyahna sabab bisa jaga kudu sah ibadah teh kudu sidik ubudiyahna bener tujuan hatena kudu nama eta semacam sholawat teh kurang teh dijadikan wasilah supaya orang hati manteng eling ka Allah eling ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imal haid kakak orang teh dipake intiman dipake tata genah dipake pamuntangan padahal teu bisa naon-naon lamunnya kudu segitu tuh jika lamunnya ya baca sholawat nariyah ieu yakin ieu menjadi sabab pasti bakal kabarkah harita nusuk ngariung ieu sholawatan ieu sabaraha urang cenah 40 urang mah tina 40 urang eta saha nu sini
ya aya cenah 20 hiji mah eta nu sesana ka mana eta teh diparankeun tuh buktina mah eta teu bisa lautnya mah eta nu ngaeueun teh mah jadi pasti ka urang biasa ngalaksanakeun ibadah ka Mekah teh cik atuh kudu ini kabeh tapi buktosna mata ibadah ketika didasaran ku hawa nafsu mangka di mana geus kacumponan hawa nafsuna bakal eureun ibadahna buktos we geus ka Mekah tarahala dieu shalawat bariyah teh ada geus aya ka Mekah na ge kaon deui cenah kadua kali ka tilu kali mah da eta sunah jadi akhirna mah jadi panangguhan anu mana Allah sasaran faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang mempunyai harapan ingin bertemu dengan Allah falyamal amalan shalih sok segerakan menggawe amal soleh salat jalan puasa zakat ibadah haji dan sebagainya man kana wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada ulah dicampuran hati urang nyekutukeun ka Allah nyampuran aya tujuan dasarnya Allah eta pangese mah urang mah salat kadang-kadang hitung-hitungan di antara salat sunat teh loba tapi nahan kana duha mah menyeresep menyebutol pan aya padilah namun jalma salat duha melancar cenah usaha dijabarkeun rezekina kadinya we oh ka Allah jadi selalu orang mah karena hal-hal anu sifatna akur jeung hawa nafsu padahal tarik ibadahna ge ngaran ibadah teh fa'alul mukallaf ala khilafi nafsihi ta'diban li rabbih ngaran ibadah teh pagawean jalma mukallaf anu teu atur nu nyolayan jeung kahayang nafsuna anu tujuanna ngagungkeun kadah Allah menjadi pangeranana ari urang ibadah salat kulakah ngagungkeun diri we balik ini di masjid mah sukses orang teh merangkap nafsu ngan balik di masjid paneh jeung teu ka masjid ngarasa urang leuwih hade di batang hujan ini kan eta teh kecelakaan cek pandangan ahli tasawuf mah menawi urang cukup beda urang geus biasa ngalakonan hiji ibadah urang perlu dibarengi ku ilmu sabab lamun urang ibadah teu ke ilmu wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu setiap jalma nu amal teu make ilmu niscaya amal bakal ditolak wa diterima ku Gusti Allah salagi urang hirup pernah ninggalkeun thalabul ilmi naon margina ari urang mun jalma aya hiji jalma ninggalkeun salat satahun besokna sadosa tapi jalma tahun-tahun teu ngaji jarang tobat utara ngaji padahal hari nilai ilmu itu hukumnya wajib itu berarti seperti wajibnya sholat tapi jangan maklum untuk sholat sepuluh gusti abis itu sabaraha bulan itu sholat sejak tobat tapi eta jalma puluhan tahun tanah ngaji pernah eling eta teh dosa bukti sih enak orang kadang-kadang mau usung wajib kede tapi ketika urusan masalah duniawi ulah cek kasarama keur ngagoler oge ngadeni keur urusan dunia mah langsung mereka usung data malah poe minggu pada asar waktu ngaji kanggo bah geus capek di sahur kanggo bah cewek geus gawe engke mah di alam barja bakal ngarasakan dulu nalika urang teu ngalakonan anu diperintah ku Allah teu aya amal nu utama di akhir zaman iwati urang nyambungkeun diri ka Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi teh ade urang bisa jadi jalma nu dilaknat ku Allah di mana hate teu aya kontak jeung Allah oke orang di atas silpi teu nyambung jeung kami cenah hatena teu pernah ngarasa dina hatena teh banget rindu banget cinta karena kalau jadi sosok nabi na kalau jadi sosok rasulna anu mana diutus sama tenaga dunia teh semata-mata supaya jadi rahmat ke alam semesta tinggal di junjunan boro-boro jalma nu bagur jalma nu soleh jalma nu teu bagur nu dolim sekalipun junjunan teu pernah mencaci maki junjunan teu pernah ngahina teu pernah ayeuna sumpah sarapah tapi terkadang orang kadulur kabaraya kata tanggal ketika ayah salah orang masuk langsung keluar bahasa-bahasa anu kotor nu teu merenah orang
teh sok minta ka Allah hayang menang rahmat. Aya rahmat teh naon kadeudeut tanya sementara urang kadulur rahmat di mana dulur boga salah langsung dicarekan langsung bebeakan urang teh dipolototan ka mana eta rahmat. Aya doa Allahumma rahamni ari sementara hati urang teu dipaparinna rahmat ku Allah boro-boro ka makhluk anu lain urang mangkapa pada jalmi leungit eta rahmat. Kadang-kadang ke anak sorangan ketika salah langsung itu orang mempeak dicarekan. Padahal irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kudu nya anjeun ka makhluk nu aya di bumi. Yarhamukum man fis sama niscaya bakal mika deudeuh mikanya ka anjeun kabeh makhluk-makhluk nu aya di langit. Menawi pangsae-saena akhlak bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah takhallukna sapertos Allah Ar-Rahman junjungan dedehan hampuraan. Maka soro baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana mantena maparinan ajaran ka urang kudu bebarasa deudeuh jamaah malihanan salah sawios wali Allah inna abdala ummati la yadkhuluna al-jannah bi kasratis salat wa kasratis siyam walakin bi sakhawatin nufus wa salamatis sudur wa syafaqah ala kulli muslimin. Di antara ciri-cirina para wali-wali abdal kata si Allah teh asup ka sawargana teh lain ladang kulawana salat, lain ladang loba puasa, lain ladang loba ibadah ritual wudhu terus tong dicaritakeun eta mah. Tapi di antawis nu jadi sabab menang ridho rahmat Allah teh kunaon ku sifat beurahanana hate sok daek mawe ka papada jalma sehingga salah sawios kakasih Allah sasaurah ciri wali mah sifatna teh pemurah dan tidak pemarah. Dengan ka urang pemarah tidak pemurah, orangnya dibalik. Para wali mah pemurah tidak pemarah. Orang mah beri amal keul di tombo itu baik-baik aja ya itu menawi masyaallah tabarakallah para suku sadayana pribados kantos hadiran hawal seorang ulama Allah di Tulung Agung. Eta kami acara hawalna muhadir tara kurang 7.000. Eta sadayana jamaah dituangkeun bari salama di dinya teh teu kenging mesi atuangkeun kemana-mana tos disiapkeun salama 2 dinten. Dugikeun ka ku pribados di lenyepan ieu di mana danana di mana ieu anggaranana keur ngayakeun naon sapertos itu. Pasti horeng pasti mana kipun ke eta nu dihaulan geuningan nuju jumeneng nate ngagaduhan sifat barahan. Kadang-kadang aya hiji jalmi keur kasusahan kabingungan penak jeung anjeunna ditaros kumaha maneh ngahauleng wae ieu abdi teh dagang rugi wae bati we istilahna boro-boro bati modal we akhirna panjenengan dijajarkeun ti orang damel di hiji toko padahal toko eta teh nu gaduhna teh anjeunna sampai ka teu terang tah eta nu nganter teh nu bobahna nya atuh ayeuna nu di toko mun aku teu narima ari dibawa ku bobahna mah sampai akhirnya seueur fakir-fakir miskin di daerah eta anu teu terang bahwa eta kersana Mbah Jalil teh adalah pemilik perusahaan. Dan sebab saat itu nama nyumpul karena nama ngadukur kaditu teh kasabna teh sok nanggung janten tukang sopan tuh sehingga hiji kiai ditambah beras sumping dan sauduruna kedah milarian hiji mursyid anu tiasa ngebimbing rohanina mulai ka Tulung Agung naroskeun di Tulung Agung naroskeun Kiai Jalil di pondoknya di mana. Di sini nggak ada yang namanya Kiai Jalil, ada juga Mbah Jalil yang kerjanya itu soal batu. Tahu itu Kiai hanya guru orang salah cenah nuduhkeun sehingga tos 40 kali ditambah beras sumping deui ka Tulung Agung sampai tos 40 kali anjeunna ngalungsar di masjid disumping balik anjeunna teh geus ngana soal batu rek naon neangan aing mucik bahasa urang dituturkeun dugikeun ka sisi pantai
lautnya maneh cenah rek ngaguru ka urang nu dutulkeun naik ku kapal perahu naik sampah pas nu ka tengah mun anjeun rek jadi murid kaula heuh sok wayahna kudu cieum di dieu eta sakilat nu janten guruna teh teu aya ditinggalkeun eta di tengah laut bari teu nyaho naon-naon dina perahu sorangan sadinten dua dinten sok eta sok anjeun ngamanah pikeun ka ibadah duit ka 3 dinten tos lapar tos haus teu kumaha lami aya manuk nyandak ayeuna nasi dina bungkusan dikeresekan payun anjeunna jeung caina di muka teh si goreng samu wah tah tidinya mulai oh ya Allah teh kawasa jeung bisa ngarizkian hamba-hambana tanpa kudu ikhtiar ge Allah mampukeun dalam arti mun urang bagianna bagian muktasib nya kasab jalankeun ngantong iktimat kana kasabna da sabab terkadang urang di mana iktimatna kasalian Allah dagoan we rasa kecewa nu bakal datang sehingga urang kadang-kadang ngadoa urang mah siga nu demo ka pangeran teh 40 poe ngadoa amalan dikir dan sebagainya geus 40 poe kelem-kelem mana ieu aing teh ngadoa geus 40 poe can aya alamat rek menang proyek teh jadi akhirnya mah ngadoa teh teu aya husnul adabna padahal etika ngadoa teh tujuanna mah lain rek menta datang ka dipenta ge Allah mah kawasa mereka urang da Allah mah barahan ulah boga rasa ketika ngadoa teh Allah teu nyahoeun kana hajat jeung pangabutuh urang da sabab Allah lebih uningan naon atuh tujuan urang diparentah ngadoa ka Allah tujuanna mah liilharil rububiyah supaya ngadohirkeun sifat kahambaan urang nu butuh kana rahmat pangeran simpel urang ngadoa mun Allah dipaparinan nyandakeun Allah ngadohirkeun sifat rahmanna sifat baikna Allah sifat jamalna Allah ditembongkeun ka urang buktos urang memohon Allah maparin ketika naon ku urang dipanjatkeun doa-doa urang teu diijabah ku Allah teu dicungkungan eta teh nandakeun Allah nembongkeun sifat koharna sifat gagah perkasana nu teu biasa diintervensi dipaksa ku saha-saha termasuk dipaksa ku doa urang sehingga loba jalma nu ngadoa dohir nama ibadah tapi jeroana nama keur ngagoblok-goblok Allah naon sababna da hatena boga tujuan bisa ngarobah karena ketentuan Allah sawabikul himam la tuhriku suara akdar sakumaha hebatna anjeun ikhtiar getolna anjeun ngadoa keyeungna anjeun tirakat kade moal bisa ngarobah karena naon ketetapan Allah menawi dina hal ieu urang ulah dugikeun ka ninggalkeun suatu hal anu jelas-jelas eta diwajibkeun ku Allah urang sadayana umur seueur dosa sedengkeun carana diantara orang supaya dihampura dosa teh dintanti orang ku ngalaksanakeun thalabul ilmi minimal saminggu sakali mah berusaha saminggu ku ngaji mudah-mudahan kakiparatan maka Allah sangat mencintai orang-orang yang berbuat dosa tapi eta jalma teh nyadar tina dosa eta teh buru-buru deui balik ka Allah ngalangkungan pintu tobatna Allah ayeuna mika cinta ka hamba-hambana sakumaha loba dosana eta jalma tong jadi putus asa sabab panghampura Allah kacita luas jeung legana menawi para disebut sadayana mudah-mudahan wasilah tina kumpulan ieu berkahna ti para guru-guru pribados sanesna pribados isin bedah terus diparinten janten guru pantari aya amar panginten hapuntenna pilih naon nu didugikeun itu sesuai karena ngomong kedahna hapunten muka saat aluna aya khilaf aya kalapatan bagi agung cukup nomor dan si hapunten saat aluna panginten sarajana mah urang sejak muda sakumaha Syekh Nawawi Dadawu dina kitab Madarul Yusud di antara hasil ganjaran orang ayakeun maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam kumalakuan orang ngaos Al-Qur'an tadi atos ngaos Qur'an terus ngaoskeun shalawat termasuk wa dzikri qasidatin nabawiyah ngaoskeun qasidah nabawiyah ngaoskeun kitab maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi urang sakedi ngaoskeun maulid al-barajanji
tabaruk bil barakah, mudah-mudahan jadi wasilah Allah Subhanahu wa taala ngapalinan kekuatan iman Islam ka urang sadayana, bagi urang sadayana sing dipapalinan rezeki husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La mu'allif hadzal kitab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة يا ربي صل على محمد صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سميع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي تغشانا بنوره يا ربي حفظنا وأمانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسقنا جنانك يا ربي أجرنا من عذابي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حفظنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسوي كل مسلم يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم ولما دم من حمله صلى الله عليه وسلم شعرا على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد ازداد بأخوال بني علي من الطائفة النجارية ومكث بهم شهرا سقيما يعادون سقمه وشكواه ولما دن من حمله صلى الله عليه وسلم على رجل 9 أشهر قمرية وأن للزمان أن ينجلي عنه صباه حضر الله ليلة مولده صلى الله عليه وسلم هجت ومريم في نسوة من المديرة القدسية وأخذها المقام فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد
ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يوم المثاني فهزروا اليمن غرا واستهدئوا بجمالي فقفي الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا ولنا البشرى بسعد مرحبا مستمر ليس ينفد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا حيث أوتينا عطاء مرحبا جمع الفخر المؤبد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين فلربي كل حمد مرحبا مرحبا جل يا سره العاد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا إذ حبانا بوجود مرحبا مرحبا مصطفى الهادي محمد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل مقصد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك واهدنا نهج سبيلي كي به نسعد ونرشد ربي بلغنا بجاهي في جوار خير مقعد
الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا يا رسول الله جئنا لزيارة قاصدينا نرتجي منك شفاعة عند رب العالمين صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا بيمير أخير pemuhi abdi sinjan terhidi sareng burama abdi ngiring Gusti ka sawargi sallallahu ala Muhammad marhaban sallallahu alaihi wasallam marhaban sallallahu ala Muhammad marhaban sallallahu alaihi wasallam marhaban biyamil akhir pemuhi abdi sinjan terhidi sareng guru abdi miring Gusti ka sawargi sallallahu ala Muhammad marhaban sallallahu alaihi wasallam marhaban sallallahu ala Muhammad marhaban sallallahu alaihi wasallam marhaban Rabbi maghfir li dhunubi ya Allah bibarakatil hadi Muhammad ya Allah Rabbi maghfir li dhunubi ya Allah bibarakatil hadi Muhammad ya Allah tala'al badru alaina min sariyatil wada wajib syukru alaina ma da'a lillahi وصلاة الله تغشى أشرف رسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع البدر علينا من ثنيات
الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله إذا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkahnya dari Nabi Muhammad SAW mengurangi semuanya menguatkan iman Islam insyaallah bisa menyelamatkan dunia dan akhirat. Dengan segitu ibadah semoga diatur dengan syukur dengan kehormatan dan dengan ibadah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.